Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Mugia sarehat sadayana aya dina ginanjar kawinunjengan ginulur karahayuan sapoposna. Nepangkeun sim kuring pun aki panunjuk di Asgar Kuseur selaku anu mika resep sareng anu mika cinta mika deukeun sami sareng budaya. Kalarasan sim kuring teh ieu teh nuju ngadeheus ka Pak Haji Raden Haji Khalil Aksan anjeunna nyalonkeun anggota DPR RI Dapil 11 Kabupaten sareng Kota Garut Tasikmalaya. Tilu kabupaten penggantinya Pak. Tilu. Kieu Pak Haji, abdi teh bade aya nu ditaoskeun. Ceueun anu dibalik taoskeun teh. Kahiji painten abdi selaku masyarakat di budaya gitu. Ngeunaan perkawis nu kahiji mah painten ngeunaan budaya kamo kapayuna eta ulah heula painten Haji. Kamo upami misalkeun Pak Haji janten engke janten DPR RI kamo budaya nu aya di wewengkon Garut Tasik khususna sabudereunana kum sadayana dina budaya. Kumaha kitu Pak Haji? Ya. Hatur nuhun aki dipanunjuk kadongkapanana. Angga kasadayananya wilujeng enjing nyakeun baktos sampurasun mugia berkah rahayu. Ieu bah masalah budaya sementara ayeuna loba di kalangan masyarakat biasa atau lainna anu saira ieu salah memahami atau yang salah paham karena budaya. Dianggap budaya ini masih menganggap kehadiran budaya ini penting. Kan masalahnya eta. Padahal budaya ini merupakan hal yang sangat vital, sangat penting di berbagai strategi kemajuan daerah, strategi pendidikan, strategi ekonomi, dan lain-lain ya dengan strategi kebudayaan. Nah, ke depan budaya ini harus di garda depan, harus kelihatan peran serta budaya untuk kemajuan daerah, terutama juga untuk membangun SDM, yang hebat di Garut ini berkaitan dengan budaya. Ya, karena masalah bagaimana kita bisa beradaptasi dengan zaman, dengan kemajuan kalau tidak memakai strategi budaya. Dianggap budaya ini masa lalu. Budaya ini masa lalu. Padahal kita ini hidup ini kan masa lalu, masa sekarang dan ke depan ini hidup terus berbarengan dengan budaya. Dengan budaya. Kan gitu. Jadi intinya Pak Inten budaya itu sebagai pondasi awal, Pak Intennya pondasi anu kuda pageut gitu Pak Haji. Ya kudu pageut. Kudu pageut mimiti jelema dilahirkeun teh nu mimiti dibawa teh budaya. Budaya, leres. Lamun pada saat dilahirkeun kan budak dilahirkeun teu mawa agama. Ya. Teu mawa harta. Namun dibawakan budaya. Leres. Mimiti dilahirkeun oge. Secara ini. Kan gitu. Urang teu ngajarkeun bapana ka anak-anakna nya di mana hayang susu kudu neangan di indungna kan diajarkeun. Tapi secara naluri kebudayaan sudah berjalan karena budaya ini dia bawa sejak lahir. Sejak lahir. Dan jangan sampai budaya ini juga dianggap masa lalu. Budaya ini akan terus merangan urang nepikeun ka lengkah-lengkah nepikeun ka kahareupna. Dan justru dengan kebudayaan inilah kita punya peradaban. Peradaban apa saja yang ada di dunia ini melalui budaya. Melalui budaya kan gitu. Maka budaya ini juga bagian daripada pendidikan. Jadi lamun aya budaya pasti aya peradaban. Nah, kayak maka harap ke Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ganti. Nah, budaya yang pendidikan sarua keneh kudu nama Menteri Kebudayaan dan Peradaban. Sebab
membangun peradaban hari ini dan ke depan itu harus berdasarkan budaya. Dari mulai intelektual, mulai kemampuan, mulai keahlian, mulai rancangan, mulai itu kan berbasis budaya. Termasuk kita dalam strategi kebudayaan dalam hal tata ruang. Tata ruang ini kan tata ruang rumah, tata ruang yang lebih besar secara tata ruang kabupaten atau tata ruang wilayah itu harus memakai budaya. Kurang wae di imah kan di rumah itu pakai budaya. Pertama ayeuna aya tengah imah, aya naon? Aya dapur, aya cai, aya kamar. Kan itu budaya. Imah rumah besar itulah disebut peradaban. Peradaban. Sama pilihnya kumaha carana penempatan tengah imah secara budaya, cai, banyak. Ya aya naon tengah cai di tengah imah. Nah ini kan tidak sesuai dengan budaya, cek agama itu sesuai. Inilah penting-pentingnya budaya, terutama ke depan saya akan lebih fokus untuk Garut dan Tasikmalaya bagaimana budaya ini lebih hadir di dalam tata ruang secara luas. Kurang rek nempatkeun gunung kumaha, mau merawat gunung, lingkungan, tanah dan sebagainya. Kan gitu, dengan berbasis dengan berdasarkan strategi budaya, kan gitu. Sabuk aja, tak gitu pointen. Tasik bisa lebih tertata, terkelola pemerintahan anak sehingga ada langkah-langkah nyata untuk kemajuan daerah. Nah, ya melalui program-program atau anggaran APBN di pusat. Jadi kumaha ya anggaran APBN di pusat datang ke Garut jeung Tasik melalui beberapa kementerian perloba teh. Eta dulu kudu diperjuangkeun teh. Sabab tugas daripada DPR RI sebagai wakil rakyat Garut dan Tasik ngabuka akses jeung kesempatan dan lainnya untuk hal-hal yang bermanfaat, yang berguna untuk Garut dan Tasik di pemerintah pusat. Di pemerintah pusat lain ngawakilan kahayang rakyat, tapi merjuangkeun kahayang jeung cita-cita rakyat. Tapi saukur menjuangkeun kahayang rakyat mah atuh ngeunah teuing DPR RI teh. Rakyat hayang boga mobil diwakilan ku wakilna. Rakyat hayang naon nambah imah diwakilan ku wakil rakyatna, nepikeun ka di penjara ge diwakilan ku wakil rakyatna. Ulah kitu. Ya DPR RI teh ngawakilan cita-cita jeung kahayang rakyat masyarakat Garut jeung Tasik dina ngarobah nasibna anu dituangkeun dina misi. Ya, naon rek perjuangkeun teh ku Walil Aksan di mana jadi DPR RI. Garut kudu nambah duit. Nanti kurang duit di Garut teh aya. Ari penduduk beuki loba, wilayahna oge lega, ari APBD-na kurang. Maka mah urang tabahan APBD-na sugan jadi 3 melalui pemekaran Garut Utara, Garut Selatan. Anu ayeuna satu APBD jadi 3 kan. Nya, ayeuna lamun 5 triliun, kan jadi 3 kabupaten mah jadi 15 triliun. Eta anu basakal ngarobah kemiskinan mah. Ngarobah kemiskinan bakal ngaronjatkeun kamajuan ke urang Garut. Kemakmuran. Lamun ayeuna saukur ngatasi kemiskinan ku BLT jeung bansos atau ahmal aya tungtungna. Moal aya beres-beresna. Sosana ajan eta perlu. Tapi moal beres-beres nu beres mah insyaallah 80% bakal teratasi di mana Garut nambah bupati jadi 3, nambah APBD jadi 3, nambah kota besar jadi 3. Eta nu bakal nuntaskeun mah yen urang ayeuna kudu mikir sebab hari ini Garut kan gitu ditimpa suatu keadaan di mana Garut termasuk kabupaten yang
dengan kemiskinan ekstrim. Karek ayeuna kumaha mun kahareup makana ayeuna kudu aya terobosan penting anu kudu diperjuangkeun ku masyarakat Garut melalui perjuangan politik. Insya Allah pribadi siap ngawakilan masyarakat Garut untuk mewujudkan kahayang dan cita-cita urang Garut. Boga tilu kabupaten. Eta kalau buat Tasik oge pengintennya Tasikmalaya. Kalau Tasikmalaya termasuk oge kuduna mah pemekaran desa. Mun mekar desa nambah deui duitna ti pusat. Kan gitu sarua. Pemekaran desa kudu berjalan. Pemekaran kabupaten kudu aya supaya duit di pusat bisa datang ke Garut. Itu Garut teh geus kurang duit. Kurang duit anu berputar di Garut teh APBD. Kan begitu gajian bea ku Alfamart jeung Indomaret. Meuli tah ka Alfamart jeung Indomaret. Nya rekeningna di Jakarta atuh sarua jeung minahkeun duit APBD anu diterima ku para ASN. Sarua jeung minahkeun ka Jakarta. Begi kurang tah perputaran duit. Coba lamun sepakat masyarakat Garut belanja di warung tetangga jeung pasar tradisional. Mutar didinya. Nah, moal kaluar. Tak akar permasalahan anu sabenerna kemiskinan Garut teh minim perputaran uang. APBD na leutik, PAD na leutik, leutik pisan. Kan perputaran uang oge loba disedot ku rekening anu aya di kota-kota besar Bandung jeung Jakarta. Ya sementara perputaran uang di Garut anu berputar di masyarakat baik di pasar, warung dan sebagainya sangat kecil. Jadi secara dari orang Garut, ayo orang balanya di warung tetangga jeung pasar-pasar tradisional. Eta ekonomi urang teh. Lamun warung-warung tetangga jeung pasar bangkrut, Garut beuki bangkrut, beuki pejet. Kemiskinan beuki ekstrim. Ladang tani, menang itu nyebon batina balanya ke di warung urang, tong di warung batu. Kan gitu. Bermasawahna saeutik, kebonna saeutik, beak pabrik. Giliran boga bati dibalacakeun di warung-warung batur. Pupuh we. Beki eueuh duit di Garut teh kitu bah. Nya terus terus hartos pisan Pak Haji. Can kitu punten kasadayana wargi anu aya di Garut sareng Tasik paparan di Pak Haji anu bade nyalonkeun janten DPR RI pusat Kabupaten Tasik sareng Garut Kota. Nomor 4 bah. Nomor 4-nya. Nomor 4 Golkar, partaina nomor 4. Nomor urutna Raden Holil Aksa nomor 4. Tong hilap. Mangga. Insyaallah mugia sagarupi pamaksadan sing Ginul Rahayu laksana sapaneja gitu. Kahoyong masyarakat sing dugi oge kahoyong Pak Haji oge mugia ngayomi masyarakat sing laksana gitu. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun cag rampes. Assalamualaikum. Intelektual, mulai kemampuan, mulai keahlian, mulai rancangan, mulai itu kan berbasis budaya. Termasuk kita dalam strategi kebudayaan dalam hal tata ruang. Tata ruang ini kan tata ruang rumah, tata ruang yang lebih besar secara tata ruang kabupaten atau tata ruang wilayah itu harus memakai budaya. Urang wae di imah kan di rumah itu pakai budaya. Pertama ayeuna aya tengah imah, aya naon? Aya dapur, aya cai, aya kamar. Kan itu budaya. Imah rumah besar itulah disebut peradaban. Peradaban. Sabab dirinya kumaha cara penempatan tengah imah secara budaya cai banyak ya aya naon tengah cai di tengah imah. Nah ini kan tidak sesuai dengan budaya cek agama tidak sesuai. Inilah penting-pentingnya budaya terutama ke depan saya akan lebih fokus untuk Garut dan Tasikmalaya bagaimana budaya ini
lebih hadir di dalam tata ruang secara luas. Kurang rek nempatkeun gunung kumaha, mau merawat gunung, lingkungan, tanah dan sebagainya, kan gitu. Dengan berbasis, dengan berdasarkan strategi budaya, kan gitu. Sapuk aja, tak gitu pointen para pemirsa sadayana dan sebenarnya Tasik, Garut, oke wilayah di mana baik. Tak salah jeung apa Haji abdi simpel ya. Anu atas ya, jantan DPR RI teh sok pararaho, amun paralunnya gitu Pak Haji, sok pararaho kamaderkat. Upami tos jantan teh cik kinten kita Pak Haji engke kumaha ieu ka payuna upami jantan Pak Haji rakilap moal gitu kan. Moal pokok pada urang teh berjuang ke masyarakat, kumaha urang bawa ka masyarakat. Atuh doraka. Kan gitu. Tapi dalam tanda kutip poho pelebah manana. Kan gitu. Poho mere atau poho merjuangkeun masyarakat. Nah, kuring mah moal poho dina merjuangkeun beger masyarakat dina ngarubah nasibna masyarakat sahareup. Nu kaum miskin kumaha jadi kuat. Kan gitu. Anu teu boga pangarti kumaha jadi boga pangarti, anu boga ilmu kumaha manfaat ilmuna moal poho. Tapi lamun poho mere mah eta jika nama loba poho mere mah ada loba ieu DPR RI di mana geus jaradi nyera rumput sieun mun panggih masyarakat dianggapna masyarakat tek marenta duit sieun karambut hancangan kacoceng fasilitas. Kan gitu. Ya gitu Pak. Bagi-bagi komisi. Nah, eta nu sok nyara rumput teh ari kalau aksen mah moal dari DPR RI lain kudu jadi konglomerat. Lain jadi naon kudu murah bere itu ieu moal. Tapi saya akan tetap memperjuangkan masyarakat. Karena politik ini adalah kehendak masyarakat. Kahayang jeung cita-cita masyarakat kumaha masyarakat bisa robah nasibna jeung pemerintahan Garut oge Tasik bisa lebih tertata terkelola pemerintahanana sehingga ada langkah-langkah nyata untuk kemajuan daerahna ya melalui program-program atau anggaran APBN di pusat. Jadi kumaha ya anggaran APBN di pusat datang ke Garut jeung Tasik melalui beberapa kementerian perloba teh. Eta nu kudu diperjuangkeun teh. Sabab tugas daripada DPR RI sebagai wakil rakyat Garut dan Tasik ngabuka akses jeung kesempatan dan lainnya untuk hal-hal yang bermanfaat yang berguna untuk Garut dan Tasik di pemerintah pusat. Di pemerintah pusat lain ngawakilan kahayang rakyat, tapi merjuangkeun kahayang jeung cita-cita rakyat. Lamun saukur merjuangkeun kahayang rakyat mah atuh ngeunah teuing DPR RI teh. Rakyat hayang boga mobil diwakilan ku wakilna. Rakyat hayang naon nambah imah diwakilan wakil rakyatna nepikeun ka di penjara ge diwakilan ku wakil rakyatna ulah kitu. Ya DPR RI teh ngawakilan cita-cita jeung kahayang rakyat masyarakat Garut jeung Tasik dina ngarobah nasibna anu dituangkeun dina misi nya naon rek perjuangkeun teh kudu dilaksan di mana jadi DPR RI Garut kudu nambah duit nanti kurang duit di Garut teh aya ari penduduk beuki loba wilayahna oge lega ari APBD-na kurang maka kemah urang tabahan APBD-na sugan jadi 3 melalui pemekaran Garut Utara Garut Selatan anu ayeuna satu APBD jadi 3 kan nya ayeuna lamun 5 triliun kan jadi 3 kabupaten mah jadi 15 triliun eta nu basakal ngarobah kemiskinan mah ngarobah kemiskinan bakal ngaronjatkeun kamajuan ke urang
Garut. kemakmuran. Lamun ayeuna saukur ngatasi kemiskinan ku BLT jeung bansos atau malah tungtungna malah beres-beresna sosana aja eta perlu tapi malah beres-beres nu beres mah insya Allah 80% bakal teratasi di mana Garut nambah bupati jadi 3, nambah APBD jadi 3, nambah kota besar jadi 3. Eta nu bakal nuntaskeun mah yen urang ayeuna kudu mikir Mohon, Mas. siapa